Bismillahirrahmanirrahim. Qala alaihi salatu wassalam. Parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ta'ala sanyanyana Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa eta parantos ngadamel saha Allah di mana tahtal arsy dihandapeun aras. Ngadamel naon Allah teh dihandapeun aras? Madinatan hiji kota maktuban anu ditulis ala babiha di luhureun etap gerbang kota teh. Naon tulisanana di eta gerbang pintu kota anu aya di handapeun aras teh? Manzarul ulama, saha jalma anu zaroh anu mengunjungi ka para ulama. Faka'annama maka seolah-olah eta si jalma dia zaro parantos berkunjung eta si jalma dia al anbiya ka pirang-pirang para nabi. Ialah salah satu keistimewaan anu dipasihkeun ku Allah ka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok sanaos urang teu acan pernah pendak sareng para anbiya, boro-boro sareng para anbiya sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge urang can pernah berkunjung. Tapi sok sanaus kitu urang tiasa mendapatkan kesempatan untuk mendapatkan pahala mengunjungi para anbiya Allah, nyaeta dengan cara mengunjungi pewaris-pewaris para nabi. Saha eta? Para ulama. Kehadiran para ulama bagaikan obat anu tiasa menyembuhkan sedikit kerinduan urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dusta siapapun orang anu ngaku cinta ka Kanjeng Nabi, anu ngaku rindu ka Rasulullah, tapi teu daek mengunjungi para ulama, teu daek ngariung di majlis taklimna para ulama, bohong berarti cinta na eta si jalma teh. Mun bener mah cinta ka Kanjeng Nabi, mun bener merindu ka Rasulullah, maka eta si jalma pasti bakal daek ngariung di majlis taklimna para ulama. Mana dalilna? Manzarul ulama faka'anna mazarul anbiya. Seolah-olah berkata Rasulullah, hei lamun anjeun rindu ka kaula, lamun anjeun cinta ka kaula, sok geura kunjungi para ulama, geura datangan para ulama andara reukeut jeung araranjeun. Maka ketika anjeun daek mengunjungi para ulama, seolah-olah anjeun telah mengunjungi para anbiya. Malahan dina hadis anu sanesna sakumaha tercatat dina kitab Tanqihul Qaul halaman ka-10 cetakan Darul Rahmah Al-Islamiyah, di dinya disebutkeun man zaro aliman, saha jalma anu mengunjungi orang alim, orang anu berilmu, faka'annama maka seolah-olah eta si jalma teh zaroni telah mengunjungi ka kaula saur Kanjeng Nabi. Wa man safaha aliman, sareng saha jalma anu berjabat tangan sareng jalma-jalma anu berilmu, faka'annama safahani maka eta si jalma teh seolah-olah berjabat tangan dengan kaula. Wa man jalasa aliman, sareng saha jalma anu duduk ngariung sareng para ulama, faka'annama maka seolah-olah eta si jalma jalasani fid dunya, seolah-olah pernah duduk ngariung waktu ke di dunia. Wa man jalasani fid dunya, sareng saha jalma anu telah duduk kumpul bersama Kanjeng Nabi di dunia, ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah, maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal memberikan kesempatan ka eta orang
untuk duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul qiyamah. Bahkan dina hadis anu sanesna anu diriwayatkeun ku Sayyidina Anas ibni Malik, man zaro aliman, saha jalma anu mengunjungi orang-orang alim, faqad zaroni, maka sungguh eta si jalma teh telah mengunjungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man zaroni, sareng saha jalma anu telah mengunjungi kaula saur Kanjeng Nabi, wajabat, maka wajib lahu pikeun eta si jalma syafaati, syafaatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, begitu besarna pahala mengunjungi para ulama, nepika menjadikan salah satu sebab seseorang mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun masalah mengunjungi ti dieu bisa berupa mengunjungi ulama anu masih kena hidup atau ulama anu tos wafat. Sakumaha hadis anu diriwayatkeun ti Sayyidina Ali ibni Abi Thalib. Ieu hadis tercatat oge dina Tankih Kaul halaman 10 sareng dina kitab Riyadhus Shalihin. Saur Kanjeng Nabi, man zaro aliman, saha jalma anu mengunjungi jalma alim, ae fi qabrihi, tegasna mengunjungi kuburan eta jalma alim, summa qara'a, kemudian membaca, indahu, di caket kuburna eta jalma alim teh ayatan min kitabillah, satu ayat dari kitabullah, aqtahullahu ta'ala, maka Allah akan memberikan ka eta si jalma bi'adadi khutuwatihi kusuran fil jannah, setiap hitungan langkahna bakal diciptakan gedung-gedung di surga. Masya Allah, can nepi urang ke kuburan ulama, can ge ngaji ke kuburan ulama, eta langkah kaki urang geus dihitung sebagai pahala, dan pahalana berupa istana di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ketika telah sampai di kuburan para ulama, terus membacakan Al-Quran, wa kana lahu bi kulli harfin qara'ahu ala qabrihi qasrun fil jannati min dahabin. Dan eta jalma teh anu maca Al-Quran dicaket jalma nu alim teh bakal diberikan pahala tina setiap satu huruf anu dibaca di sisi kuburan orang alim teh bakal dijadikan satu gedung. Lamun urang maca Yasin di kuburan jalma alim sabaraha huruf eta, entong boro Yasin lah panjang teh. Urang maca Al-Fatihah bae sabaraha huruf eta, sedengkeun satu huruf bakal dibalas dengan satu gedung di surga anu terbuat dari emas. Kada fi Riyadhis Shalihin. Kitulah ieu hadis anu dikutip ku Syekh Nawawi dina kitab Riyadhus Shalihin. Eta sakitu mengunjungi ulama anu tos wafat, atuh komo deui upami mengunjungi ulama-ulama anu masih kena hidup. Walida sareng kumargi kitu qala parantos ngadauh saha sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, julusu sa'atin, ari dudukna satu saah, bisa satu jam atau satu waktu, indal ulama'i, dicaket para ulama, ahabbu ilallahi, eta lebih disukai ku Allah, lebih dipikaresep ku Allah, min ibadati alfi sanatin, daripada ibadah 1000 tahun. Masya Allah, ngan sayang 1000 kali sayang. Citra para ulama anu begitu indah, citra para ulama anu begitu mulia telah tercoreng di akhir zaman ieu ku ulama-ulama anu lalai, anu teu daek ngamalkeun kana ilmuna. Sehingga di akhir zaman ia begitu sering orang menyaksikan berita anu sangat menyedihkan. Guru ngaji menyodomi anak santrina, guru ngaji merkosa santriatna, dan lain sebagainya. Etalah berita-berita anu sangat menyedihkan di akhir zaman, hingga mencoreng nama baik dan reputasi para ulama. Ialah anu diingatkan sekian tahun lalu ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ikhdaru salasata asnafin minan nas, hindari ku araranjeun tilu golongan ti jalma-jalma nu paling kahiji anu wajib dihindari ku urang nyaeta al ulamaul ghafilun, ulama-ulama anu lalai teu daek ngamalkeun kana ilmuna, bahkan justru eta ulama tiap mencoreng nama baik ulama anu lainna. Naudzubillah min dzalik. Sehingga tidak sedikit dengan adanya peristiwa ustad merkosa santrina, banyak orang tua anu menahan anakna geus teu kudu ngaji lah daripada diperkosa. Gara-gara aya pemimpin pondok pesantren atau misalkan oknumna merkosa santriatna, banyak orang tua anu ngabatalkeun geus lah teu kudu masantren ayeuna mah teu aman di pesantren geninganan. Iyalah dilema di akhir zaman. Di satu sisi anak orang dituntut untuk mondok pesantren, mencari ilmu agama sedalam-dalamnya. Di satu sisi pesantren dan citra para ulama keur bener-bener didodai ku ulama-ulama anu lalai teu hayang ngamalkeun kana ilmu. Ya Allah, bagi si abdi mah ketika ningali berita ustad merkosa santrina, walaupun teu wallahu alam bisawab da teu nyaho atuh kuring, tapi ketika mendengar berita eta bener-bener kaget, leuwih-leuwih tingadenge bakal moneter. Mudah-mudahan orang sadayana sing dilindungi tina berbagai fitnah akhir zaman ieu. Oge pamudah-mudahan para ulama, para asatid di mana wae aya sing dikuatkeun iman Islamna ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau mampu mengemban amanah ilmu anu begitu berat geus dibere ilmu cobaanna berat. Sakurang-kurangna lamun teu bisa mah mawa ilmu matak edan di zaman ayeuna mah ya Allah. Eta nu matak loba peristiwa ustad mencabuli santrina dan lain-lain lah peristiwa-peristiwa anu sejenisna, itu mungkin salah satuna ustad-ustad anu teu kuat mawa ilmuna, mawa ilmu geus berat di akhir zaman mah. Komo deui lamun teu boga ilmu agama leuwih berat, leuwih ripuh hirup di akhir zaman. Kumargi kitu urang sadayana ulah bosan-bosan memohon ka Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyelametkeun urang sadayana tina berbagai fitnah di akhir zaman ieu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab.